Halo, Ani. Halo. Kumaha kabarnya, sayang? Sayang, sayang siaona. Ieu Rika budakna. Emang aya naon sih jeung indung aing teh? Make sayang-sayangan. Kalian selingkuh? Ngaku sia. Oh, Rika. Hampura. Gara-gara begadang jadi teu konsen kieu, sayang. Awas ya, Ona, sekali deui kitu dibaledog ku aing ku asbak. Terlalu, Ika. Ona rindu. Mun nya rindu, kiriman pulsa. Lain ngiriman lagu wae. Basi. Percayalah sayang, Ona rindu kacida. Eh, Ika, jam 7 ayeuna ya cara teu? Teu kemana-mana, Ona. Makan yuk ah, di warung Tantan. Ayo, Ona. Kayak ka mandi heula nya. Hah? Tapi jemputnya biasa. Alhamdulillah, Ika. Ku Ona ditungguan di gang ya. Oma.